Halo guys pemirsa, di dieu aing arek ngajarkeun bahasa Sunda ka si bocil. Nah, buat kalian yang nonton juga bisa belajar bahasa Sunda. Nah, jadi pertama-tama bocil baca ieu naon? Bagus. Bahasa Sundana bagus naon? Alus. Nah, alus. Ieu naon? Berem. Ari sia ieu yeuh nya, ieu teh beureum. Bahasa Indonesiana teh merah. E jeung U dibacana e, lain e. Tah, nu ieu e biasa ieu disebutna e. Anu e jeung u jadi u. Tah, ngarti? Ngarti jadi beureum. Tah, kitu beureum. Sok ieu naon? Euleuh main bola. Tangkurak nya, tangkurak yeuh nya, dangukeun. Tah, e nu ieu nu aya topian kieu dibacana teh e lain e. Jadi eleh lain euleuh. Oh, eleh. Jadi bahasa Indonesianya, Pak? Jadi bahasa Indonesianya eleh tuh kalah. Coba kalimat ieu baca, bocil. Ur ur urang meuli buah ce ce ceuneuk di